Depok hayu urang gogonjakan. Heureuy Bandung siap nyarengan. Bener ya bener. Carita asli ti Priangan hiburan eak-eakan tong hilap di lalajoan. Yuk di lalajoan yuk babarengan. Ih, kamana ieu jelema euy? Biasana di dieu teh loba jelema. Ayeuna euy hiji-hiji acan. Si Mang Yana di mana dinya ya aing mah hayang curhat ye. Geus ngabagel pisan. Eh, euy. Nah, nya. Kurang teang ke kebon. Aduh, aing. Arareuweuh jelema teh euy. Mang Yana. Oh, Mang Yana. Di mana ya jelema hiji nih aing geus getret ieu teh. Ah, rate. Ai itu kitu euy. Aing mah rariweuh. Neangan jelema ge rariweuh. Kamana di teh jalan? Duh, Gusti. Prak-prakan we, hayo. Mang Yana, euy di mana euy si laing? Nah, meni hese di tangan teh. Mang Yana. Si Aji euy jelema ieu hiji. Hese neangan teh si kucir. Kasebeleun jelema. Ah, si maneh Mi. Di bejojorowokan atuh. Kadi atuh. Gogorowokan-gogorowokan urang teh tadi tuh dihandap keneh. Aing mah. Aya naon? Urang teh butuh buru. Huh, saha nu butuh ka dieu atuh? Buru atuh, cicing wae di dinya. Cik turun ka dieu da urang nu butuhna ge lain Mang Yana buru. Eh, di bale dong cak ka dieu buru. Eh, dasar si eta kudu disampeurkeun wae we. Naon nu butuh, dorong urang kudu ka ditu. Lieur si eta mah. Naon sih maneh? Buru atuh saya teh ka dieu nih lila di Si eta naon sih maneh nu gogorowokan teh gandeng ku batur. Bae atuh da. Lain bae-bae, aya naon sih? Yeuh, dengekeun. Naon sok didengekeun ku urang. Urang teh hayang curhat sebenarnya mah ieu teh geus ngabaget ti kamari, sumpah. Eh, atuh heuh jeung saha deui atuh aya salianti jeung Mang Yana mah Aing sok ieu naon. meuni loba sireum di sagala. Kieu, kamari teh urang teh nguseup ye. Heeh. Di balong jadi tuh, Oh, di dieu. Nyaho. Terus? Menang opat si lauk teh. Heeh, menang opat. Heeh. Nu tilu mah teh kunanaon? Ieu nu hiji aslina ieu kudu diriungkeun pisan. Lain naha bisa kitu kunaon eta? Teuing pokona urang hayang ngariung jeung RT jeung RW jeung Oh. keamanan lah sekalian urang mah. Berarti gede ieu masalah. Kade maok di dinya ieu. Weh, kemana wae? Nah, atuh make jeung RT jeung RW diriungkeun. Dengekeun heula. Sok naon? Nu tilu mah alus ieu. Heeh. Ieu nu hiji ieu pang-pang nama ieu. Anjis. Nu hiji kunaon we? Kieu. Kunaon? Heeh. Lauk. Aing teh nyaho naon teh nya. Aduh. Ah, Mi atuh cek urang mah benarnya maneh makanya lauk mah itu kudu diriweuhkeun jeung kudu digujrudkeun. Atuh kan bae da lauk mah ku sasaha ge bisa hamil jeung reunah. Oh kitu. Eh, lieur maneh mah jojorowokan we hanas. Jadi ya kan bae itu kudu laporan RT RW ah, dasar we kanyaho. Di ka mana? Ka balik ah. Hayu urang gogonjakan. Heureuy Bandung siap nyarengan. Taheupeuk, taheupeuk, taheupeuk. Aduh, euy sawah batur meni ngeunaheun. Hei, ada. Cenah keur naon nyawa cai. Manya dek nyeboran. Nyeboran teh isuk-isuk sore atuh euy. Cik atuh euy dek nyeboran mangke deui lah. Urang reuaskeun. Nyeboran naon? Teh keur naon Eh, atuh? Naon? Mi sok reuas wae atuh rek nyeboran. Kembang. Eh dirinya lain bener-bener sok reuas ti basa ieu. Dek nyeboran kembang. Kembang emang ku bapak urang teh titah nyeboran. Ayeuna teh. Tuh, eh, dirinya. Nu gelos ya. Nu gelo kumaha? Pintar dirinya mah. Ya, Jelema pintar. pang pintar nah. Pintar pisan. Asli sumpah demi Allah. Tengah deuleu ieu teh. Deuleu naon? Dek dideleukeun mah. Eh, tah. Dek nyeboran make nu kieu. Sugan urang mah ember sumpah. Eta ember. Sugan urang mah ember. Ieu naon ngaranna? Tuh, ih, pokokna da sugan teh ember. Tah. Ih, ngayang pami mana. Si Eta mah jahil wae aing teh. Aing. Ayo urang gogonjakan. Heureuy Bandung siap nyarengan. Ka mana nya jelema? Korek nyeun konten, konten sia nu geueuh we. Ah aing. Panas mama aing. Aduh si eta. Si eta mah anger mereka susah kitu, ngahuleng we. Euy. Lalieur, lalieur. Mi, aing mah ditungguan tah tadi. Korek konten ininya mah. Ayo nanyain konten. Nya heueuh atuh. Ah, itu orang teh keur lalieur ieu teh. Lain lieur kukulintingan ka ditu eh aya di dieu nagog. Lain jadinya uing lieur ieu teh. Lain aya naon? Aing mah katingali tah di dinya mah beungeut nih. Lieur jeung lieur naon sih? Bingung atuh da. Bingung ku naon? Pamarentah. Heeh. Di luhur. Heeh. Terus? Ah, dipikeun ke RT RW. Heeh. Cik, cik urang mah nya. Bansos ya. Heeh. Ai tetangga dulurna mareunang. Batur teh tetangga di dinya. Heeh. Nah atuh. Uing mah teu meunang-meunang acan aing. Aduh, aing nikah nyaeun teuing. Kudu kumaha tuh ya hayang meunang. Eh, lain kudu kumaha mi jadi eta teh meureun can kaasupkeun data anu aya di RT jeung di RW mi mata teu kabagean ge atuh. Terus kudu kumaha urang teh euy? Atuh lain kudu kumaha atuh. Benar di dinya. Dinya hayang pisan. Hayang we. Gusti. Atuh nya ieu lumayan we tuh enak beas. Heeh, nya nya pasti aya beas atuh. Terus minyak enak. Minyak aya. Da nya lumayan. Itu jang ngebul dapur dapur ngebul, ngebul dapur. Dapur ngebul lah. Ngebul. Jadi hayang palingan ditingali ti kajauhan syukuran teh korek konten. Ieu keur ngahulang di dieu. Udah pusing urang teh euy. Aing mah bener. Aduh. Aing sugan urang mah ti kabita. Nya boga bagi nu karitu teh bangsa nu sejenna tatangga kabagi teh sugan teh tara kabitaan atuh. Nya atuh da atuh mah nya eta tetangga kabere ai urang teh kabere. Aing da na jero hate leutik mah atuh. Hayangnya urang sarua. Hayang urang maring aing teh. Teh nyantong atuh urang maring mah. Atuh teu kabage. Ya mau anu bisa segala ah. Eh pan mana rek konten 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 sih kan heueuh. Aing geus waktuna di dieu mana? Urang neangan sesoranganan. Nah, pemikiran si sos eta teh, si basos. Bansos, hayang pisan di dinya. Tungguan ku urang hayang bansos yang kabagi. Bener. Bener atuh. Kela. Ka mana? Aya bener. Tah, ieu tah banget bansos. Lu geos ya. Yuk hayu urang gogonjakan. Heureuy Bandung siap nyarengan. Bener, ya bener. Carita asli ti Priangan, hiburan eak-eakan tong hilap di lalajoan. Yuk di lalajoan, yuk babarengan, yuk di lalajoan. Teu niat nyinggung sasaha omat ulah parasea. Tong hilap. Subscribe, di subscribe, di like, di like, oh, di komen atuh. Teh hilap lonceng lonceng na teh. Hayu ah urang lalajo yuk. Ayo. Ayo ayo ayo.